Assalamualaikum. Dil, sarecan. Waalaikumsalam. Oh, Ki. Eh, naon? Can sare naon gitu? Oh, pan mah bagian rona ieu teh. Ayeuna pan urang teh dijieun ketua gitu. Ayeuna bagian rona. Oh, atuh. Ayo. Mang di pos saya sampun. Can ya mata kurang samperan gitu. Sugan udah digaya di imah. Oh, ayo atuh. Oh, itu si Dodi keur nungguan ini. Oh. Oh, ini Dod bisa di dia. Oh, urang depan ngadaguan samper. Ayo atuh. Ayo atuh lah. Apip mana? Oh, Apip ya. Oh, pokoknya bae lah uang telepon lah. Oh, buat tuh. Yo nelpon sama si Apip. Nah, lila tuh. Oh, atuh nu buru eta. Ayo. Halo, Pip. Keur di mana? Kumaha ieu teh pan bagian eta, bagian rona. Heeh, nah. Jangan jeung saraya, saraya di dieu. Oh, hei, tungguan ku urang, Bro. Oke, ka dieu. Oh, siap. Tuh, siap ieu ka dieu. Oh. Gila, cuma batu salarium dieu. Oh, atau nggak kepada pemajikan atuh. Rona, bukan rona mah. Oh. Nanti nyir itu pararuguh we. Heeh, bieu ge urang mah keur lenyapan. Mana mun teu ditelepon mah geus we sare bieu ge ah. Udah dasar mana molor wae atuh. Nah, anjing tengah ngopi. Ngopi-ngopi atuh. Santai pan nungguan heula urang nungguan heula supaya karumpul kabeh. Geus ngarumpul ngopi atuh ngopi. Tuh ngopi tuh. Besok pesan ke warung. Kela asa aya nu kurang ieu hari si Ilham jeung si Amang ka mana? Si Ilham tadi teh kurang teh disamper. Teh can balik gawena teh. Si Amang teu ngareunah cenah teu ngareunah awak gitu tadi teh. Ayeuna kana ropi lin. Oh, ngopi atuh. Sok atuh ngaropi naon? Susu we susu. Itu we kopi naon? Udah. Oh, udah. Anjay, udah. BC lah, BC. Oh, BC, siap. Kela urang nanya urang. Kang, mesin kopi. Naon euy? Kopi gudai hiji, susu hiji, terus ABC hiji. Gudai hiji, ABC hiji, ABC hiji, susu hiji. Lah. Susuna susu naon? Putih, putih. Coklat. Oh, coklat silakan. Oh, coklat. Coklat, coklat. Oh, susu rana. Palaur Kang susu rana mah. Bener kudu nama susu rana. Wah, ulah susu rana mah bagian lima. Mana yang ngarona mah itu susu rana mah rada eta. Rada merenah. Tuh pan bisa api dikeureuh yo. Mau balik ngomong-ngomong rana mah. Bisi bisi harayang. Oh, buru gara ngaropi, pan ngopi mah pan kudu ngontrol heula itu ka dieu. Eh, pan ieu teh leungeun tukang warung teh meureunan dua. Itu sakabeh ieu. Kayak ngopi. Hari ini tilu ya? Keliling weh. Tilu, Kang. Udah ya BC susu. Heeh. Tuh, tinggal ke dieu lah, sabar. Oke, daraguan sakedeung. Besok 2 jam ya. Bisa rek ngomong-ngomong randa mah sok we paling dinya. Heeh. Dikarenakan saya tidak punya, sok we maraneh lah. Oh, siap. Dia geus ngopi ngontrol heuh, geus ngopi ngarontrol. Iya, SP mas dia. Oh, sini deh. Cekap, cekap, cekap. Wah, tak jemput eh. Cok, jatuh di rawatan. Sampai keluar eta ronda teh. Nah, kita gara-gara tadi nangkepan pemajikan yang ditinggalkan ke bebeja, jadi udah dicarekan. Eh, setan mah. Iya. Siapa? BC, mudah. Ya, besok. Angkat artisnya. Kita cing lain bawaan atuh. Ih, Besok atuh. Iya bude, isa bude. Tah, bude. Tah. Ayo, amenek nu nu ye. Mana hiji deui? Hiji naon? Memang Mana mah geus eureun. Oh, eureun tara ngopi ya, syukur aya tara ngopi. Di sini tara ngopi, sok tahan ngopi. Pokokna mah dina mah mun ngaropi ngontrol. Heeh. Karena keur usum loba bangsat di laut lah. Nah, ngopi heula minum. Heeh, ai bangsat randa mah kumaha. Tak susu, susu sok bibita mah. Da karunya atuh bieu keur eta mah ditelepon. Otak bieu we tong bae cenah. Teu balik ge. Kan antep sih ka isuk ya. Ah, keun bae yang penting mah susu. Dari ketupan gitu. Ah, majikan tuh ngambeknya ini mah. Ngeunahnya nu rek ieu kopi. Ah, saya ngarokok mah geus ngontrol. Tong karudut, intinya ngaropi lah supaya ceng harapan. Benar. Naik ngeliling ke belah mana, nek ngeliling ke belah mana ayeuna? Penting mah kuriling teh ka itu heula da. Iya, iya. Eta Di ieukeun kondisina nya. Ayeuna mah ka belah wetan heula. Ka belah wetan. Geus ka belah wetan, ka belah kaler. Coba balik deui ka dieu ka belah kulon, di kulon ka belah kidul. Kidul jeung itu mah. Ya pan urang ge eta nguriling ti wetan ka kaler, ka kulon, ka kidul. Siap, siap, siap. Tuh, atur lah. Atur eta mah bagi dua tapi nah ulah ngabring ka ditu. Ai nu rona teh memang jadi ketua di dieu teh nya, udah loba kitu udah karunya geus karolot mah di kitu. Urang mah anu ngarora we Nah, ya tadi urang mah jaga pos itu bang. Nya karunya Ah, gitu, anu jaga karolot pos teu mah. adil atuh Tapi itu mah. anu mulai lima ketua jeung wakilnya. Urang mah di dieu jaga pos ya. Karunya ini karolot mah ngarora kudu garariat cenah mah. Heeh, ulah sok hararese. Tah kitu. Di teleponan teh, ngomong-ngomong di teang mah. Keur datang mun geus di teang we. Kalau ke pamajikan we, aing bosen. Ih, Komo ieu mah di teang teh ngarengkol we. Kapan teu boga pamajikan. Ieu nu giat mah di pas di teang teh geus ngadagoan. Standby. Standby. Bieu ge standby di imah. Oh, kapan pamajikan, standby teh. Teu tenang tara terang ke pamajikan. Nah. Dia ngentek pamajikan amek, mata kitu ge keur ditutupan ditinggalkeun. Jadi amekeun. Eta biasa. Ah, mau diberi jatah sangke mah. Ah, masih ada besok harewasan ngomongnya bertauk bertauk kali ini. Oh, keluarkan atuh duda. Rasa aya keneh ieu teh keur lamun tangga. Nih HP. Oh, kayak nih, nih capat capat tuh aing. Itu duda deui wayahna we ieu mah. Dua-dua anak udah gitu mah. Heuh, bukan tuh. Dua siki deui di ah, nih gue ya. Ah, teh saha eta mah. Cing we Ya, budak tahu, ini ya, lah lah. Udud lah. Wah, gitu ya. Kayak geus ngontrol tah. Urang meuli udud mah gitu. Kuning aya kuning tuh ngeluarkeun tuh hiji. Embung ah, urang mah yang ieu. Geus ngiriling, geus ngiriling. Ah, ieu nu saena ieu mah. Jam korek mah. Marawa koreknya tuh. Nah, gitu keluarkeun di urang mah geus puguh teu mawa jualan lagi. Sok leungit aing mah kunaon korek teh. Ari wae. Oh, urang kayak gitu kunci motor ke bawah. Wae. Korek teh ke bawah. Kan ah leungit korek mah. Nah, ya kan nih. Geus mah Da kopi mah loba keneh tah ieu. Saan susulahnya atau mau paham ya? Heuh, hek. Tah bisi teh kopi ieu hek. Baik, baik apa? Baik, baik. Ah, mung teh mah ame nu nu eta mah. Nah, habis saya susu teh. Di ieu nanti eta teh ngarona teh. Barudak ngarawe unggulnya anu kolot mah da karunya eta nya. Heuh, kitu mentak eta ge. Jadi bingung eta mah ngetokan kolot teh euy. Ah, eta riuk kopi tah ulah tarungkul gitulah. Oh, buru bareakeun kopi. Oh, di jiga nu tarunuh aing mah. Keur mah heueuh teh si Api mah disutupan pamajikan. Tunu atuh da ah. Penting ge kana geus sare atuh lain ngaronda lah. Demi keamanan masyarakat gitu. Ayeuna pan keur loba baksa tah urang ronda. Pan imah maneh mun aya nu ngabangsat kumaha? Mun mun mun. Oh, atuh saeutik balalakeun bae. Karagok ya rokok. Pan rugi teh maneh mun misalkan kulkas eta kebangsat. Nah mah da tunuh dicingkeun mah. Muter ya muter ya buru muter. Ayo, tapi nggak salah ya, paham, paham euy. Tah ieu. ABC aya keneh. Ah, kopi ABC-nya bisi belet. Sok beakeun ah kopi teh. Tong kopi belet. Bisi belet tong kopi nya. Baturan urang kopi ABC belet. Oh, nah, pas Eta ku urang teh dibeakeun gitu ge. Lain pas katilu poeanana maot. Belet teh mana atuh belet teh? ABT tutup cenah. Ini ABT nu nu. Ah, mau balik tong itu ah, kembali. Buru eta geura minum heula kopi ih. Oh, ngalila aing mah. Da ayeuna Pip maneh jeung si Dodi jalur ieu nya. Nah, urang kan bae jeung si Adil ka dieu. Ayo berangkat eta mah. Kopi we, kopi mah sampur deui. Antep deui antep ulah. Urang ka sana tuh, dibeakeun mah. Iya. Siap, siap. Aman euy jalur di mah aduh paroda. Jeung tapi mah can balik deui. Heeh, marahan teh gila meuli teh. Iya. Nah, geuning si Api mah geus balik deui. Jeung si Dodi nih. Waduh parat ieu mah ieu mantrona teh. Oh, ribut kana kopi jiga teh ieu mah. Kana kopi. Oh, dari deui aneh. Jangan urang mah parat pan bijil lagi teh dieu atuh pan alus kali tu bijil teh dieu tuh amun teu parat mah tuh mah bijil di dieu. Ah, lulu patar paling oge. Gancang, gancang. Jadi kontrolan gang-gang nanya. Kopi mah aya nu nginum. Ade mah nih mah ngancelom hungkul. Balik di ka dieu we. Sorry. Eta mah. Nya, geus pasti dah nya. Ah, heuh, parat teh nguriling hungkul meureun teh heuh eta. Tuh, truk truk mah. Ketrok putar ketrok kadang itu tadi. Malolor geus malolor lah. Heuh, namanya ngontrol geus geus dua balikan atuh ka dieu. Ayeuna mah alhamdulillah aman. Ayeuna sok balik masing-masing meureun nu imah masing-masing. Tong nyalarimpang kitu omongeun. Oh, moal moal. Kopi can dibayarnya. Lu bayar lah, bayar lah. Bayar lah. Dia pang bayarkan dia. Siap, siap. Sabaraha kopi. Ya, kan kana Narko. Kana sasana, kana rokok gitu. Sana kana rokokeun. Heeh. Ya. Balik, balik ah. Soalnya balik mana mah orang bayar mana kopi. Dot, balik Dot lah. Karari. Pokoknya. Cuma belet.